ini kulli wa kafa billahi syahida asyhadu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da ma ba'du. Alhamdulillah di Ahad kedua di sasi Oktober orang biasa tepang deui namun aya nu benten ternyata Ahad kedua ieu nama. Ahad kedua September mah rada rempeg gitu ya. Nah karena streaming itu ada kumaha itu. Kemah mau streaming ah. Tapi teh sawias mudah-mudahan nuju standby nya streaming. Mudah-mudahan tengirangan oge pahalana itu nya. Saurna benten sana nu sumping langsung ka dia sareng nu salik di bumi mung nonton hungkul gitu. Ibu nus sami-sami miharap ridho Allah Subhanahu wa taala sata acan dikawitan kajian di Ahad kedua ayeuna aya sababaraha informasi nu insyaallah bermanfaat. Oke, mudah-mudahan jantan info tambahan terkait aktivitas Sanggar Tauhid Al-Fajr. Di antawisna sim kuring bade ngadugikeun informasi tentang total penghimpunan pembebasan lahan anu alhamdulillah ayeuna tos majeng ka sasih katilu nya baru jalan sasih katilu. Alhamdulillah upami di etang-etang kusim kuring progresna lumayan di sasih katilu ayeuna. Upami ninggal mah abi kantos nargetkeun sasasih teh kedah aya 10 juta. Berarti upami tos 3 sasih kedah 30 juta. Nah berarti ya suruh plus gitu nya. Totalna ya 53.832.000. Anu mana target seluruhna ditargetkeun kedah aya 700 juta. Jantan kirangna 600 juta 46.100 sekian. Kukideuna hatur nuhun ka ibu-ibu sadayana nu parantos ngarojong anu program ieu baik nu ngedarkeun voucher, anu ngedarkeun canceling, anu nyimpen canceling di bumi, anu nge-share info-info tentang penggalangan dana. Sim kuring ngaturkeun pisan nuhun kasadayana jazakumullah khairan katsiran. Mugia jantan jariah kangge ibu sadayana. Anu salajengna alhamdulillah di Sanggar Tauhid kembali mengadakan program seru di rumah. Seru di rumah teh naon Bu? Sedekah rutin di rumah ya. Seru di rumah itu sedekah rutin di rumah. Yang mana ini sudah dilaksanakan di tahun pertama ketika pembangunan gedung ini luar biasa. Ini ada keringat anak-anak ibu di sini ya, insyaallah jantan jariah. Nah, ayeuna sim goreng aya deui karena usulan ti orang tua oge gitu nya. Sebelumnya memang sim goreng moal diayakeun canceling, tapi orang tua semuanya menginginkan canceling ini ada lagi gitu ya, dengan bentuk yang berbeda, dengan bahan yang berbeda, insyaallah lebih enakeun dilihatnya kebungkul mah ku canceling plastik gitu 3.000-an ya juga. Nah silakan ibu yang mau bawa ini ke rumah boleh silakan untuk belajar infak sodakoh setiap hari ya 100, 200, 500 itu silakan. Yang penting istiqomahna ibunya. Terus bilih aya nu bade nge-share deui ka nu sanes mah enggak gitu mah enggak. Kantun kayak ngehubungi Kak Sela ya insyaallah nanti pulangnya ya habis ngaji. Anu salajengna info nu katilu tentang komite ibunya ini yang hadir di sini rata-rata orang tua santri. Insyaallah di Sanggar Tauhid baru terbentuk komite. Jadi ada komite orang tua santri Sanggar Tauhid Al-Fajr. Silakan Ibu manfaatkan komite ini. Ini bertujuan untuk memfasilitasi kegiatan yang luar biasa anu katinggal ku abi di grup umahnya
Itu teh anu icalan anu hadiah ngasih hadiah tatarucingan gitu nya luar biasa eta. Cobi orang geserkeun sakediknya kegiatan eta lebih di manage deui panitanya saha nu bagian konsumsi saha nu bagian pertemuan sapertos kieu tangke mah ibu-ibu nu ngatur gitu nya ibu-ibu nu megang. Bahkan kapayuna ibu diharapkan dengan adanya komite ini nanti adakan kegiatan silaturahim yang mana isinya itu adalah tentang pemberdayaan ibu-ibu semua dalam hal ekonomi gitu. Jadi ibu-ibu teh ternyata nukusim kuring katinggal pengusaha sadayana gitu nya. Nah gitu. Aya oge iya ibu-ibu teh nu isinan keneh kumaha carananya itu icalan teh gitu. Nah itu sharing-sharing seperti itu diperlukan. Itu salah satunya ya. Insya Allah banyak sekali program yang akan dihadirkan di komite. Yang selanjutnya terakhir info tentang Mabit kemarin alhamdulillah Ibu target 50 santri yang diadakan di sini ternyata overload Bu hampir 70 santri kemarin teh. Dan testimoni anak-anak luar biasa antusias bahkan baru juga Ahad itu beres Seninnya nanyain lagi kapan lagi Mabit Kak gitu kan menurut orang habis abi iya panitia karunya gitunya boro-boro ngemutan Mabit deh gitu capek gitu nah ya tapi karena anak-anak semangat kita juga jadi semangat gitu ya. Insya Allah akan dihadirkan kembali mabit-mabit selanjutnya yang mana kegiatannya lebih inovatif lagi Bu ya, lebih kreatif lagi dan insya Allah bermuatan edukasi. Itu saja informasi dari kami dari Sanggar Tauhid Al-Fajr. Selanjutnya kita simak Ibu ya, makalah sudah dipegang semua. Oke, kita siapkan semuanya mata kita, hati kita, pendengaran kita untuk menyimak pemaparan dari Al-Ustadz Miftah Husni yang insya Allah materinya sangat luar biasa. Untuk itu kami berikan kepada Ustadz Miftah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Alhamdulillah tadi sahur Ustadz Irfan gara-gara streaming jadi yang kedikan dicarisan gitu no streaming begitu ya deh kemundurannya. Jadi streaming itu alternatif ketika kita tidak bisa hadir. Jadi, kemudian juga sebagai dokumentasi di kemudian hari hoyong ngupingkeun deui karena pilih hilap hoyong emot deui. Nah tapi itu tidak akan bisa menggantikan posisi ketika kita hadir langsung. Kan ketika kita mencari ilmu ada langkah kakinya. Ya. So, lamun nuju streaming bari ngagoler gitu ya. So. Lamun orang misalnya bade langsung sumping kan minimal dangdos lah ibu dangdos teh. Ada nu di masker teh darangdos. Abang di masker. Dangdos heula. Eta teh muasa pati-pati dangdos tidak akan semata-mata berhias kecuali karena niatnya ingin mencari ilmu tuh. Jadi urang teh ku niatna oge tos benten persiapanana ge. Maka kade tong lami teuing dangdosna pas ngupingkeun tunduh. Nah, cobi anu streaming dangdos teu. Make daster biasa bisa teu ningali ieu. Nah,
Tapi kalau misalnya kita melihat penghormatan terhadap ilmunya, ayat Al-Quran yang dibacakan, hadis Rasul yang dibacakan, bari streaming itu kan kurang. Adabnya itu tidak sesempurna ketika kita hadir di kemudian hari. Nah, untung wehnya sholat ke ayah streaming na. Namun ayah sigana masjid kararosong. Nah, ustadna hiji di payunnya, makmumna di imam masing-masing. Nah, maka ikhwatimar rahimakumullah, kita akan melanjutkan pembahasan dalam tema besar ada surga di rumahku. Kemarin kita membahas bagaimana bahwa rumah itu bukan sekedar dalam bentuk materialnya, tapi juga ada bentuk sebagai fungsinya. Dan di antara fungsi yang paling baik bagi umat Islam, rumah itu adalah wasilah untuk mencapai surga Allah. Nah, di mana dilaksanakan di sana ibadah, sholat, zikir, membaca Al-Quran, kemudian juga mendidik anak, kemudian berbakti taat kepada suami. Nepikeun kapunten hubungan sapa temona oge di bumi mah jadi pahala. Beda jeung ibu lamun misalnya di hotel. Beda. Kenapa? Karena rumah itu akan menjadi saksi kebaikan lahirnya generasi-generasi Qur'ani yang kita harapkan. Nah, pada kesempatan ini salah satu yang perlu dalam menjadikan rumah terasa seperti surga itu adalah kenyamanan bersama orang-orang yang tinggal di dalamnya. Bu, ayo ke surga? Ayo, kayak mentos di surga pada jeung saha? Lan? Keluarga jeung suamina ayeuna atuh senang bosan nu eta deui baheula saumur jeung si bapa ayeuna kudu jeung si bapa bosan atuh Ustaz yang nu aing gawe atuh senang. Nah, itu betul karena kita sudah menjadi pasangan ketika tidak dipisahkan oleh talak, Bu. Jadi kalau orang yang sudah pisah cerai di dunia, ketika nanti meninggal dunia itu dia tidak berstatus sebagai suami istri lagi, pisah weh, lain-lainan. Kalau nikah lagi, berarti suaminya itu adalah terakhir yang tercatat sebagai suami ketika meninggal dunia. Kalau sudah pirak, sudah bercerai, maka dia tidak akan berpasangan lagi nanti di akhirat. Kumaha tuh Ustaz Abi? Abi jeung saha? Ibu yang lelengohan, baik itu masih belum menikah kemudian oleh Allah dicabut nyawanya, atau yang pernah menikah kemudian bercerai dan tidak menikah lagi, nah itu nanti akan dipasangkan oleh Allah dengan orang-orang nu lelengohan oge nu abu surga. Jadi bisa jadi tetangga gitu. Tetangga can nikah gitu, maut. Terus juga orang can nikah maut, dikumpulkeun jeung eta. Walau alamnya pantos dumasar karena ayat Al-Quran mah at-thayyibat lit-thayyibin. Status ini yang akan menentukan pasangan. Ada mau mungkin ibu anu di surga Firdaus istrina dipasangkeun jeung surga nu dihandap. Moal. Mungkin jeung surgana anu sarua berarti kualitas keimanannya itu sama. Kedua, kita semua nanti di surga itu akan semua berumur sama lagi. Jadi sekitar di usia 20 sampai 30 tahunan. Keur memejeuna lucu-lucuna. Seperti Ustaz Adi kan ya 20 keur memejeuna. Memejeuna. Mun abi mejeuna ngolotan gitu. Nah, itu akan disebut karena itu adalah usia di mana potensi manusia kuat-kuatna, keur puncak-puncakna. Nah, bahkan nanti akan wajahnya itu akan lebih berseri, lebih bersinar bersih sampai orang-orang itu betah. Nah, nu kadua eta jeung pasangannya di surga itu jeung pasangan. Di sok lamun hayang ngumpul deui jeung pasangan, maka kudu sajalan, kudu saamalan, kudu saiman. Lamun teu saiman mau mungkin tidak akan masuk surga babarengan. Mun saamalan bisa jadi, punten. Lamun misalnya saiman tapi teu saamalan,
Mungkin dia masuk surga tapi bisi beda masuk surgana. Bisi bapak heula, ibu ti heula, atawa ibu ti pengker, bapak ti payun. Sarua aja. Ya. Nah, itu nanti kalau misalnya ibu ti payun, si bapak kan neraka heula. Meresihan heula dosa, ibu berarti saha? Jeung sajian heula. Oh, gitu. Gitu deh sebaliknya. Maka harus seamalan. Nah, orang yang kualitas kesolehan imannya itu sama, amalnya itu sama di dunia dan akhirat, Allah Subhanahu wa taala udhulu antum wa ajwajukumul jannata tukhbarun. Sok sana anjeun jeung istri anjeun teh sok aya nama abus ka surga babarengan. Hayang teh ibu jeung si bapak? Hayang. Hayangna siga teu semangat. Jadi kedanya bu, tak ada sama teh gitu. Watak pun tanya, mun urang salat usahakeun mah istri urangnya babarengan salat. Mun urang tahajud, babarengan tahajud. Mun di sana urang ngapalkeun Quran, bisa mah babarengan ngapalkeun Al-Quran. Malah lamun di sana mah jeung salaki teh silih talaran. Sok ibu setor talaran ke abi. Sok abi atas bapak, sekarang bapak talaran ke abi. Kurang eleh ulah ku budak wae. Nah, orang erek kasangga tapit era senang janggotan. Jadi itu harus amal. Nah, itu yang pertama. Ngumpulnya kadinya yang paling pokok itu dengan pasangan hirup. Karena apa? Karena dengan orang tua terbatas, setelah dewasa berpisah, punya keluarga sendiri. Yang budakna dewasa menikah, sama. Tapi kalau dengan pasangan hirup, timimiti orang akad nikah, nepikeun kadipegatkeun ku anu namina pati dengan kematian, baru itu waktu yang sangat lama. Nah, yang kedua yang sangat diharapkan itu adalah anak-anak keturunan kalian. Nah, ini sebagaimana dalam surah At-Tur, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman. Dan orang-orang yang beriman kemudian diikuti oleh keturunannya dengan keimanan yang sama. Nah, alhaqna bihim dzurriyyatahum, kami akan mengumpulkan keturunan mereka itu bersama nanti di surga. Teu sapati-pati babarengan kajabi mempunyai amal yang sama. Jadi anu abu surga teh istri yang soleh, suami yang soleh, anak yang nah, berarti kudu sarua soleh teh. Lain anak wae cing soleh atuh anak, ibu suami cing soleh atuh mama sarua suami juga cing soleh. Nah, maka perkara mendidik anak itu adalah suatu perkara yang sangat penting, karena anak itu adalah amanah yang harus diapa. Lamun ibu ngurus domba deui ternyata. Ngurus domba di kumaha bu? Di parabang. Terus di kumaha deui? Di kandangan. Terus di kumaha deui? Nah, kapung di mandinya, kamu kan dipencil. Nah, kapung di mandian cenanya. Tah, eta teh disebut sebagai ngurus domba. Jadi ngurus domba mah asa kaparaban, terus misalnya teh bersih, sehat, di kandangan, tekabur, ngagedean, tah eta teh ngurus domba. Ibu kabudak itu di mandian, pasien mam, di imahan, di bajuan. Naon bedana budak jeung domba? Nah, berarti ka domba mah moal dipasihan. Moalnya domba diajarkeun tasieun sok. Naik turun. Manasan dari domba nanti make tasieun. Be, sebab mi mati bertemu dengan ba. Nah, di pasapawin. Nah, lewat timar rahimakumullah, teu aya kewajiban keur anu namina ngadidik domba. Jadi domba mah ngan ukur sakadar ngurus. Aing ngurus domba capek teu?
mau ngurus domba ya di dieu teh. Tah ya. Kira-kira atunya, kira-kira ngurus domba capek teu? Tuh, cek nu teu ngurus ge capek, komo ngurus. Nya senasa nah make nyebatkeun capek, tingali we Ustad nu ngurus domba mah isu keneh kudu neangan jukut. Bari jukutna teh Bu sakapeung mah diwadahan dina tolombong, diaritnya, terus we disimpen dina sirah. Naon nanti disuhunnya cek orang Sunda mah. Kita teh sadarnya Ustad Irfan lamun misalna ku batur mastakana dikitu ngambek mah. Ngambek kunaon? Teh sopan. Urang mah leutik-leutik oge ai sirah di cepongan mah cenah harga diri wani. Ai eta nyunyuhun jukut make tolombong jang saha? Dititah ku domba. Dititah ku domba teu asa ieu. Teu asa dihina. Nya, sadar teu? Sadar teu urang teh keur dititah ku domba. Jangan jukut, jangan eta jukutna disusuhun. Eta teh sarua jeung dititah ku domba mun sadar keur ngurus domba. Tapi resep henteu? Resep teu? Semangat teu? Kunaon? Eta sabab cenah resep diharapkan manfaatnya boga domba mah diharapkeun lamun gede teh ngagedean awakna nya dagingna mun rek dipencit teh mah loba. Mun rek dijual hargana mahal sabab sehat dombana awakna gede. Namun aya susuan, susuna bisa jadikeun etawa susu kambing anu ieu teh hargana kapeung mah leuwih tibatan susu sapi. Nah, maka kalau tetap semangat komo geus sakedeung deui Idul Adha semangat. Nah, sabab dirasakeun ada keuntungan yang diharapkan. Sanajan capek, sanajan misalnya bau urus kandangna nya papanasan neangan parabna tapi da resep aya manfaatna maka itu menjadi sesuatu yang menyenangkan. Enak ngurus budak Bu resep teu? Resep naonna? Resep teu ngurus budak? Nya kunaon resep kunaon? Lucu. Cing lucu mana budak? Budak teh oroknya? Orok jelema jeung orok ucing. Sok nya. Cing lucu mananya? Orok jelema jeung orok monyet. Lucu mana? Lucu mana? Nepikeun ka aya orok anjingnya, kiriknya, orok ucing nu hargana teh mahal. Dalam mengudagu lucu mah teh lucu. Lucu. Anak jelema mah cantang tuh. Nah, mun ngudag lucunya sigana anak-anak sato oge leuwih lalucu. Ya lucu. Nah, saruanya di mandian, pasian tuang, putatnya di bajuan, pasian kamar. Capek teu? Capek. Resep teu? Resep nama ke resep? Tadi balik deui kana domba. Ngurus domba resep. Nah, capek, tapi resep menyenangkan. Sabab ada keuntungan yang akan didapatkan. Nya eta. Ayeuna miara budak capek? Miara budak. Ngurus budak capek, loba biaya, loba menyenangkan. Nah. Lah? Sabab lamun ti eta mah pahala mah ti Allah. Eta ti budakna no. Dari segi formal pendidikan, ya? Dari segi apa yang dia bisa. Oh. Bisa dia bisa jadi suatu kesenangan bonus kalau orang tua gitu. Contoh bisa naon? Bisa ngaos. Manfaatna ke ibu naon? Kan lamun domba mah tadinya dijual menang untung, susuna bisa diinum, budak dijual di biwarang atuh rek biwarang mah Bu teu kudu budak sorangan loba nu daek dititah ge asal diburu bawa ibu mah
miara budak teh miara budak meti taheun amin teu muruhannya ketemu capek ketemu bari sok sakapeung mah puntennya leuwih loba nurutna leuwih loba teu nurutna di titah teh oh bari eta teh sakapeung mah keur dirina sorangan nitah mandi hesena eta budak nitah mandi da can kahartieun budak teh naon manfaatna mandi tak hese aing geus beger mabunya budak teh teu dititah oge mandi wae. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, nah iya, jadi ngurus murang kali itu, kalau misalnya hitung-hitungan secara materi dan keuntungan, jeung ngurus domba, mending kene ngurus domba. Domba mah eueuh nu durhaka. Domba nu durhaka dikutuk jadi maling kundang. Teu aya budak maloba napikeun kadurhaka-durhakana budak laingan ukur culangung. Lain kasar ka kolot ayeuna mah kiwari nu maehan kolot ge aya hayang warisana jeung sajabina maka iwatimah rahimakumullah nah keur Islam mah ngadidik budak teh lain ngan ukur jadi jelema hungkul nah jadi jelema hungkulnya sabab geuningan tadi anu ngaranna indung hayam berhasil ngalahirkeun budakna jadi hayam indung domba berhasil ngalahirkeun budakna jadi domba. Indung jelema berhasil teu ngalahirkeun budakna jadi jelema. Tantang tuh. Jelema nu kumaha? Manya jelema uncang-ancing, kuncang kancing, manya jelema leuwih-leuwih tibatan singa ngarek ke batur, neungeul ka batur. Manya aya jelema nepikeun ka nyokot harta batur nu kitu mah lain jelema Bu pagawean anu dilakukeun ku sato nu kitu mah nu teu boga akal berarti cantang tu tiap indung berhasil ngalahirkeun jelema ai orok mah da anak jelema ai bab ngajadikeun jelema mah ta ieu nu disebat dengan pendidikan kita jaya mah dugikeun ka nyaroskeun kieu cenanya lamun dititah ngangon dombana 5 dititah we diangon ku budak ya kena teh nya di dieu ngangon teh aya nya di Bandung mah pokona ngurus nya ngurus nah kade cenajang bapak teh boga dombana 5 bapak teu ridho lamun disebutkeun ku batur dombana 6 harus nah cenah tah nu hiji mah lain domba tapi nu ngangon domba naon atuh bedana anu ngangon domba jeung domba nu diangon nah maka ini dalam suatu hadis sahabat Abdullah bin Umar pernah ke padang pasir panas-panas terik siang hari kemudian bertemu dengan pengembala domba budak orang Sudan teh hideung Bu nya hideung nya kapanasan meles we pokona namanya nah kemudian ketika ditawarkan kamu mau minum tidak mau panas poe gurun pasir keur halap-halap ditawaran minum alim Bu kunaon kira-kira ibu panas tengah jalan di jalan terus benak di Ustaz Irfan nah bisa cai pesan teh kersa lamun teu kersa kunaon kira-kira Hah? Isin mah eleh ku haus mah tah dijawab ku budak teh sebenarnya saeudik ini saimun saya sedang saum naon cenah da lain Ramadan nadar wajib nepikeun kangangon bari papanasan maksakeun saum henteu saum sunat atuh make saum sunat sagala kunaon eta cek budak teh sebenarnya Pak abi teh isuk-isuk ngangon domba ini teu jeung domba teh neangan jukut balik jeung domba ai domba diangon dek dikumakeun cenah nyatu balik geus seubeuh nyatu lamun abi teu saum naon bedana abi jeung domba nah nya
indit nyangan parab balik dia sebut ku parab domba mah kitu lamun jelema cenanya indit nyangan keur tuang balik geus wareg naon bedana jeung domba atar cek berarti saya mah mending sawu ameh beda jeung domba dan sok sawu mah lain domba nya sok sawu mah jelema berarti nu tara sawu domba. Nah pada rahimakumullah eta ku Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka Allah Subhanahu wa taala ngemutan ka urang tah ngadidik anak teh ye sesuatu yang memang capek mah capek ngan ulah ngan ukur sakadar ngurus ai ngurus mah capek Bu mending ngurus domba tapi urang mah diciptakeun ku Allah teh diamanahan boga budak teh untuk memimpin dan mendidik anak-anak tersebut. Nah, ayeuna nya ngadidik jeung ngurus hese mana? Hese ngadidik. Nah, tapi nu bisa dididik teh, nu dibikeun ku Allah teh makhluk yang bisa menerima pendidikan. Mata gampang hese. Jadi urang teh dipiwarang ku Allah teh ngadidik anu bisa menerima pendidikan gampang ya sih ibu dititang ngajarkeun ngaji kasaha kajalmi sajago-jagona guru tahfidz dititah ngajar ngaji ka monyet daekeun moal moalnya da monyet teu bisa ngaji nu bisa ngaji mah jelema berarti ya henteu teu da bisa ngaji mun teu bisaeun hese maka teh hese sabenerna mah da bisa dididik gitu da jalma teh anak jelma teh ku Allah tos dipapari modalna nyata nu disebut fitrah tadi fitrah untuk bisa menerima belajar bahkan yang paling pokok fitrahnya berkaitan dengan fitrah ilahi fitrah menerima Allah sebagai Tuhannya gampang dan geus aya modalna tinggal dikitu nuturkeun dan geus aya di pada pokona mah babari nu hese mah naon nu hese mah urang nu riweuh ku sabab salah persepsi nah kenapa harus dididik kenapa anak itu harus diberikan pendidikan karena memang banyak faktor-faktor negatif yang merusak pada anak. Nah, dina makalah biasanya diawas nu kahiji cenanya ye nu paling gampang meniru dan taklid buta. Taklid mah biasana ka masalah agama cenanya padahal meniru itu adalah taklid. Taklid, nya teh taklid teh sabenerna mah geus nuturkeun bari teu apa ilmuna tambahan deui ku urang buta. Buta teh lebeng geus teu bisa ngabedakeun deui kitu ikhtiarnya atau ilustrasinya. Nah, sekarang yang paling pokok itu bagi anak-anak kita itu faktor negatif itu adalah mudah meniru. Menirunya mending anu HD, tapi kalau menirunya adalah perkara-perkara yang jelek, perkara-perkara yang maksiat pada Allah, perkara-perkara yang tidak ada manfaat itu lebih cepat ketimbang perkara-perkara yang baik. Nah, budak Bu 3 tahun geus bisa tiktokan. Indung nama 32 tahun ngan ukur bisa tok-tokan. Ya budakna geus bisa tiktokan, nepikeun ka di naon? Dipentes Bu. Wah, dibanggakeun, di-share. Eta budak ningali saha eta? Nya ningali nu di HP-na. Aduh cenanya eta budak urang teh rek bangga tapi da teu pantes dina jero hate mah nya budak kikituan puntennya agoyang meukeun imbitna bajuna nurutan anu dina video eta kira-kira Ibu da sanajan misalna loba anu resep oge loba anu nonton da dina manah alit mah teu pantes budak urang kikituan nya bet anu teu make jilbab oge mun nganter ngaji budakna mah teu
henteu dijilbaban we sarua. Nah, dah yang murang kalina teh hade pepuju urang teu gitu. Nah, maka iwati marimakum itu faktor negatif yang paling pokok. Meniru kita untuk meniru itu Bu harus ada figur-figur yang real yang untuk ditiru oleh anak kita. Anas bin Malik keur alitna suka ditu jeung Rasul. Ibnu Abbas keur alit keneh ka ditu jeung sarangan Rasul. Sanajan anjeun pagawean ngan ukur nyayogikeun cai keur wudu Rasul sok. Ternyata benar Ibnu Abbas itu Bu mendapat berkah dari turut pada Allah Subhanahu wa taala dengan penafsiran yang luar biasa terhadap Al-Qur'an. Jadi kalau figurna kudu aya. Di mana tah budak ningali mimiti ningali saha? Ningali saha? Orang tua nu paling pokok mah. Kan Nabi Muhammad sudah tidak ada. Pewujudan dari karakter, akhlak dan sifat Nabi Muhammad itu harus diwujudkan oleh bentuk yang asli. Saha? Nu paling deket indung jeung bapakna. Eta nu paling pokok nama. Eta kedingannya sakapeung mah ningal murang kali eta kuatkan nyeples siga indungna. Geun aya wajah mah nya da geus cetakanana. Ieu ngomongna mah sarua cerewet. Oples gitu. Nyaritana teh gaya bahasana sarua. Ka bapana aya gede ambekna, ka bapana sarua. Kunaon tah? Sabab dia meniru yang paling pokok kepada orang tuanya. Sok Bu bayangkeun, lamun orang tuana baik, nyariosna sopan, osok salat, punya tata krama, punya sopan santun. Berarti kan budak teh nurut kadinya. Ieu bapakna punten sok tinggal teu gaduh tata krama, teu aya sopan santun, tara salat, indungna teu jauh beda. Budakna kumaha cetakanana? Gitu. Mah jauh ti indung jeung bapakna. Udah ustaz cenah ibu mah terbatas. Kumaha atuh sok bari ibu diajar. Maka menitipkan pada orang-orang yang bisa lebih menjadi representatif sebagai karakter Islam itu yang disebutkan. Eta mah bade di madrasah diniyah, bade sakola dipilih anu sekolah dasar Islamnya atawa sapertos di desa Nartafid. Ieu teh laingan ukur sangkan bisa neralang hafalan Al-Qur'an ieu. Tapi asatid di sini keur dipeunteun, keur dicontoh, keur dipotret ku santri-santrina teh cara dia memperlakukan Al-Qur'an, cara dia membaca, hormat dia kepada ibunya yang mendaftarkannya. Itu semua akan dicontoh oleh anak-anak kita. Napikeun kala muntos aya kecenderungan yang dicontohnya itu adalah sesuatu yang baik, maka kita telah menumbuhkan benih-benih kebaikan pada anak-anak kita. Lalu lawan ditaros contohnya tukang mabok hayang teu budakna mabok. Tukang ngarokok nyarek teu anakna ngarokok. Tong ngarokok atuh maneh teh. Bapak mah bapak-bapak, maneh mah lain bapak. Ieu lamun misalna teu tiasa narima kitu budak mah. Maka dina persepsina bapak itu adalah pahlawan bagi dia, nu kudu dicontoh. Nah, maka kalau misalnya mencontohkan A terus dipigawe itu kan tersinkron. Budak teh jadi koslet, namun koslet namanya. Namun koslet engke nu ditiruna teh bukan hanya sekedar yang jeleknya, bahkan lebih pintar daripada nuruti kejelekannya. Kunaon tah cenah? Si bapak make ngarokok kunaon leutik keneh cenahnya? Kan si bapak oge ngarokok cenah. Tapi kan ujang mah leutik keneh, atuh leutik keneh ame jago ti leutik. Aya bahasa mejago sabab mejago urang ngarokona ti leutik. Bahkan bisa over Bu. Nah itu perkara yang panikan.
Yang kedua, larut dalam kemewahan. Bu. Nah, iya Bu. Setelah ada orang mah jami teu aya. Itu we jami aya mah aya wae cenah. Nah, rek larut dalam kemewahan kumaha? Kemewahan itu punya standar masing-masing. Belum tentu mewah standar itu bagi orang lain sama dengan kita. Nah, kurang ngabahagiakeun budak dengan kemewahan yang kita miliki itu juga sama. Melarutkan anak dalam kemewahan, terbiasa hidup senang, terbiasa hidup mudah. Akibatnya anak itu tidak tumbuh jiwa mandiri, mental yang kuatnya. Ngapalkeun Quran eta mengajarkan kemewahan teu? Henteu Bu, mengajarkan mental yang kuat, disiplin, berkemauan kuat. Karena tidak ada yang bisa menghafal Quran kecuali mempunyai itu. Teu Bu, kawakama kolot, budak oge hese mun teu boga eta. Jangan dengan kemewahan. Bentuk apapun. Ibu murang kali usia sabaraha dipasihan HP. Aduh HP nyalira. Acan? Murang kalina SMP. Nah, aya nu SD terus dipasihan HP. Nambut tungkul, nambutna sapoe jeput. Ade, Bu, nih jangan terbiasa dengan kemewahan. Biasa kemewahan. Itu satu kayak kamol gitu mah teu mangga kamol oge ngantong dibiasakeun. Bisi urang keur teu boga hayang kamol. Ibu nya mun kamolna abus sungku terus keluar, ieu mah kudu balanja. Kudu jajan. Nah, ieu timar jangan. Yang ketiga musik dan nyanyian cabul. Bu, aya nama Bu. Nya budak leutik baheula kerja mana we nya. Entah apa yang merasuki budak leutik usia sabaraha 3 tahun. Bayangkeun Bu, kumaha gedena lamun 3 tahun geus kitu. Nepikeun ka aya budak usia TK nanya, "Kamu sudah punya pacar belum?" Budak TK baheula ge Ustaz Adi SMA ayeuna TK. Khatimah rahimakumullah, itu teh dimasukkan secara tidak sengaja oleh nyanyian dan musik-musik yang cabul. Di mana? Tina HP, tina TV, tina radio, bahkan punten kade lamun anu mobil teh mah mun dibiasakeun nyetelna karaos ku abi oge Bu. Tapi teu ngemet duit ka panjang Bu. Mereka tanya nyetel eta nya. Hiji waktu mah nerelang lagu eta teh padahal bahasa Inggris. Omo anu dangdut koplo mah leuwih pinter. Lebih gampang. Ta eta teh sibuk kira-kira nawahnya murang kali urang sadaya. Juga yang selanjutnya berperilaku dan meniru lawan jenis. Nah, ieu kade Bu. Jadi semua manusia itu mempunyai bahan istri jeung bahan pamageut. Mata terlahir dari gen X dan Y, kromosom X dan Y. Kalau perempuan kromosom apa? XY. Yang mana Cing? XY. Kalau tidak salah X. Jadi perempuan itu hanya punya kromosom XX. Kalau laki-laki itu dia punya kromosom X dan Y. Ketika dia mengeluarkan spermanya dan genetiknya itu kersubur aya Y-an, jadi lalaki. Tapi kalau tidak ada nu kaluarna X jadi XX. XX ketemu XX jadi XXXX. Awewe. Tapi XX ketemu dengan X dan Y satu we hungkul Bu, jadi lalaki. Matak lalaki awewe mah lain kumaha ibu, kumaha bapak. Eta bapak ngirimna nu mana? X atawa Y? Jadi kan terus kitu ida alama urajuli alama ilmal ati. Kalau air sperma laki-laki itu lebih kuat generasi Y dan X-nya itu akan jadi laki-laki. Kalau tidak ada berarti perempuan. Nah, itu sudah punya porsi masing-masing. Mata ku ibu teh nu istri dikenakeun acukna acuk istri.
pameget cukup pameget dikenakeun nu kieu teh pameget salatna dipisah dipayun istri dipengker istri diresepkeun nganggo kerudung pameget di kopeahan ulah coba-coba pameget di kurudungan engke bu punten geus gede maksa hayang ditiung diusna eta budak minta we ditiung bae atuh alus minta ditiung mah halus ibu ame geulis ame iya lalaki budakna nah ibu kade kita harus gaul cara kade kalau sudah mulai ada kelainan dalam perilaku cara gaya bicara ade bu itu harus dikembangkan sifat feminismenya kebanyakan utamanya yang laki-laki terlalu banyak dimainkan dengan anak-anak perempuan atau terlalu banyak intervensi dari ibunya selaku perempuan. Nah, kudu aya jeung bapak. Kitu oge budak istri jangan terlalu banyak intervensi jeung lalaki. Jeung bapakna jangan terlalu banyak interaksi yang berlebihan sehingga timbul sifat kelelakiannya itu, Bang. Itu kelainan, Bu. Kelainan. Kan di urang mah aya bencong, aya banci. Naon beda deh bencong jeung banci sami naon sami ge sulieur nah eta mah nu tadinya tapi kalau yang ini bu dia itu jenis kelaminnya laki-laki tapi jiwanya itu merasa nah eta mah kelainan jiwa yang harus diobati pikeun ka orientasi seksualnya berbeda. Ai banci bencong putunya nu di sisi jalan gombang-gombreng udah lalaki anggar beda. Nah, tapi ini mah kelainan. Maka dilaknat kalau sudah kelainan maka ini harus diobati belum tentu itu menjadi sebuah dosa karena sudah penyakit. Nah, jadi bu eta teh seueurnya. Kemudian juga mempertonsihan HPT kudu apik mun aya mah aya anu pengaturan yang hanya untuk anak-anak aplikasi untuk anak-anak atau HP ge bisa dimodekeun anak-anak sehingga apa yang menjadi masukan bagi dia itu bagus apalagi kalau ibu bisa mendampingi kayak menjelajahan naon kayak mun ke kira-kira ras eureunkeun tidak baik jelaskeun ya tong dugi ka sagawayah dilepaskeun. Nah oleh karena itu rahimakumullah untuk mendidik anak menjadi seorang yang soleh itu sudah ada modalnya tadi disebutkan. Apa modalnya itu? Kefitrahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan dalil ini pada dasarnya semua anak itu adalah anak yang soleh. Anak yang soleh. Bahkan kalau anak meninggal dunia sebelum dia itu akil balik kan abu surga ku Allah teh tidak akan dihisab karena belum akil balik. Nah berarti modalnya sudah ada walaupun lahir dari rahim seorang yang kafir. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan fitrah ini. Jadi fitrah itu adalah asal usul yang membawa terhadap penciptaannya fitrah. Contoh seuneu rasana panas. Fitrah itu teh Bu. Cai es tiis. Nah itu tuh sudah fitrahnya. Lamun aya cai nu panas itu sudah keluar dari fitrahnya dipanaskeun. Lamun aya api yang tidak panas, nah itu keluar dari fitrahnya. Manusia diberikan fitrah, fitrahnya itu pembawaan untuk menerima kebaikan dan ketauhidan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta ibadahna aya, bibitna geus aya. Kan lamun sakadar bibit mah mun teu dicebor, lamun teu dipupukan, teu dijaga dari rumput-rumput yang merusak, maka dia tidak akan tumbuh. Tidak akan tumbuh kalau misalnya kita terfokus kepada senada
ku alona geus diberekeun fitrah, tidak, fitrah itu harus dimakan. Maka ada intervensi, ada perilaku yang diberikan oleh orang tuanya. Nah, fa abawahu yuwahidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Bapaknya lah yang menjadikan Yahudi, menjadikan Nasrani atau menjadikan Majusi. Mata ya menjadikan Islam Ustaz tadi karena fitrahnya sudah memang Islam. Mun ku Allah teu dibere fitrah ieu misalna teh nya fitrahna Yahudi, fitrahna Nasrani misalna teh atuh Allah nu dolim. Tapi fitrah yang lurus inilah yang justru sebagai modal sehingga Allah Subhanahu wa taala itu bersifat adil bagi kita. Nah, itu nya untuk mendidik. Nah, kemudian yang kedua, kan orang tadi teh ditaruh capek mah capek ngurus budak teh. Komo lamun budakna teu soleh. Ya, capek Bu. Ibu kesabaraha di dia putra 2 4 tuh tenopi 4 sadi aya nu 5 nih capek teh tenopi hayang deui hayang capek tapi hayang deui. Nah muhun dan diraraskeun mah capek tapi eta teh Bu ladang pahala urang, ladang pahala yang tidak didapatkan oleh mereka yang tidak diberikan amanah oleh Allah mendapatkan anak. Ya Bu, terus boga jariah tina bisa sholatna, bisa ngajina, boga jariah tina ngajarkeun Al-Qur'anna, tina ngajarkeun sholatna, boga jariah tina ngabiayaan nganafkahanana, itu tidak dimiliki oleh mereka yang oleh Allah belum atau tidak diberikan amanah mempunyai anak. Iya anu geus diberekeun anak puntennya Bu kardusan picun kanu walungan nya da indungna Nabi Musa nya karungan simpen dihareupeun imah gedong sugan weh diurus kuno boga imah ai PT teu dicokot mah dicokot ngan ku pembantuna simpen ka panti asuhan madu teh nya aya nu dialungkeun nepikeun ka maotna. Ieu di mana katauhidanna ka Allah Subhanahu wa taala anu tos ngaamanahan ngagaduhan putra. Ayeuna urang mah teu tah do urang mah di kardusan mah nya teu dikaresikeun teu di kardusan mah teu dititipkeun dihara di naon teh di kapanti asuhan teu tapi urang sakapeung mah teu amanah lamun tidak memberikan pendidikan yang baik. Nah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala jadi ladang pahala. Ini sebagaimana dalam hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau berkatakan afdhalus shadaqah an yata'allamal mar'u al-muslim ilman. Seseorang yang muslim itu mengajarkan ilmu kepada saudaranya sumayu alimahu akhuhu muslim. Kemudian mengajarkan kepada saudaranya yang muslim. Nah, itu Bu, afdhalus shadaqah kieu Bu. Sodako teh kalimat asana tina sodako teh hatina teh jujur bener. Ibu mas kawin dina Al-Qur'an sebutkeun sodako ieu teh jadi simbol salaki pamajikan teh kudu ngalandasan rumah tanggana ku kajujuran. Rek lalaki rek awewe cobi ibu raos teu lamun gaduh caroge tukang ngabohong. Ongko cenah naon ongko cenah indit gawe AIPT bari ngeresekan sepatu futsal. Ongko indit gawe lembur keluar kota, bener keluar kota anak teh tapi cicing disaguling mancing. Yo resep sapeda meulina 10 juta sieun dicarekan ku istrina sebutkeun 3 juta. Babaturanana sabaraha ieu cenah 3 juta. Beuli deui lah 6 juta nya sok. 6 juta. Balik salakina teh Bu cenah. Mana sapeda? Tah 3 juta meuli deui. Geus untung 3 juta. Ah kitu make jadi kieu. Tadi ditawar aya untung keur mama. Sok meuli deui bapa mah. Meulina 10 juta. Nah, taos teu kira-kira. Ini raos
Erek di mana nikmatna rumah tangga sahirup saimah sakasur jeung nu ngabohong ka urang jeung nu ngabohong maka teu sodak. Nah sodako itu benar, maka ketika seseorang mengeluarkan uang yang diperintah oleh Allah disebut sodako, benar ieu teh ngaluarkeunana teh di jalan Allah. Mata ibu punten kanu nyawer kabiduan dangdut sebut sodako tuh tentunya kunaon itu dititah ku Allah beda sok nyawerna ka istri jadi sodako tuh diperintah oleh Allah tah daungkeun bapak-bapak cik ibu diperintah. Nah itu sodako. Nah dari sodako itu iwatimah rahimakumullah, satu dari segi pahala sodako itu bagus, paling bagus. Kemudian yang kedua dari segi manfaat, orang itu pasti ketika menerima sodako itu bermanfaat baginya. Nah sekarang kenapa yang namanya mengajarkan ilmu menjadi sodako yang justru lebih baik? Abdolu sodako paling baik. Ai abdol teh bu eta teh tina kalimat padilah. Ai padilah teh keutamaan. Lamun loba padilahna fadhailul jama. Nu panghadena abdol. Nah make salat 4 rakaat meh leuwih do ai abdol teh geus pang abdolna pang utamana ieu dileuwihan deui abdol cenah. Ini sodako yang paling abdol itu mengajarkan seseorang ilmu agama. Kenapa? Karena punten lamun masihan artos dibalanjakeun kudu dipasihan sep atasannya mun diajarkeun misalna ngajarkeun masak terus bisa jualan tina masakna manjang maksudnya lamun misalna ngajarkeun nyukur terus nepikeun ka bisa nyukuran menang duit tina bisa nyukurna manjang tak disebutna teh abdulu sodako. Sabab sodako anu biasa mah beak dibalanjakeun beak dimakan dosa. Nah ibu mengajarkan kepada anak pun itu adalah sesuatu yang afdolun amal, baik-baiknya, karena jariahnya itu akan manjang ke urang. Anci sabar weh gitunya. Sabar karena pendidikan tidak bisa langsung. Nah mendidik anak juga ini diperintahkan oleh Rasul akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Muliakanlah anak-anak kalian dan juga berlaku baiklah kepada mereka dengan adab-adab yang baik. Nah ya bu, jadi terus bu kudu ngamuliakeun budak teh ame engke budak oge malik ngamuliakeun urang. Ya. Jangan mengharapkan kita akan dimuliakan oleh anak kalau kita pun tidak memuliakan mereka. Ibu, suntangan. Suntanganna saha? Anak kasaha? Ka ibu. Nah, ka ibunya? Ka ibu. Langsung mati balik. Disunnatin panangan murang kali. Nah, kunaon? Memuliakan anak tersebut, memuliakan. Jadi urang mah lamun karena berkaitan dengan etika sopan santun di urang, yang muda kepada yang tua gitu sopan santun teh. Maksudnya bukan seperti justru mencium tangan anak, mencium mengusap kepala anak itu adalah bentuk takriman kepada anak, memuliakan anak. Terus ibu yang barangkali lamun resep mah bu mat pangwakama anu balalager nu baragong balagong ya resep we moal kalimah da pijariaheun urang. Nah kemudian juga watimar rahimakumullah adabnya juga harus diperhatikan, mengajarkan adab yang baik. Kemudian juga pendidikannya harus bertahap. Nah ini disebut dengan tarbiyah ya, tidak bisa secara langsung. Ini seperti Rasul ketika mendidik itu ya tahawwalana bil mau'izati fil ayami karohata syammati alaina. Rasul itu biasa memberikan kepada kami itu gantian jadwalna. Supaya apa? Karena takut akan jadi bosan. Nah, urang samenya sasasi teh gentos ustad, maswaktos, teu tiap dinten
Nah Bu, anggar dalam misalnya rame ge unggal dinten mah olab. Ibu sok nonton sinetron? Sok unggal dinten. Nah tuh unggal dinten bosen cenah. Aya bosenna nanaon oge, maka diberikan jeda bertahap. Kalau profesional itu, profesi itu adalah sesuatu yang dikerjakan dengan serius. Kalau dalam kamus itu mempunyai pendidikan yang jelas. Tapi yang dimaksud profesional di sini adalah ketika betul perhatiannya itu lebih mempunyai teknik dan cara yang memang betul-betul untuk mencapai tujuannya seperti itu. Yang ngajarkan merangkali tehnya, ngajarkan Al-Quran, ayat baheula alif jabar a, b jabar ba, terus nanti eta teh metode. Ayeuna lila teuing kitu mah cenanya. Lila teuing ayeuna mah ganti ku ikro. Ikro mah langsung tah garis di luhur a, garis di handap i, garis di luhur u, sukun mensukun kan tadi a, terus i, terus u mensukun cicing lain pae. Kumaha macan nu pae so. Cicing ya sukun teh berhenti geus cicing teu kudu aya suarana naon. Nah itu strategi atau teknik. Nah kadieu aya deui aya metode wafa, aya metode makdis. Sejabana itu tidak apa-apa masalah, semuanya mempunyai kebaikan masing-masing, tergantung kita mau mengajarkan dengan cara yang mana dan lebih mudah masuk pada anak seperti apa. Mun sapertos alif jabar a b jabar b eta teh leukeun Bu, tapi naon mati gitu. Kuat kita lawan dina menghafalkan Al-Qur'an ge Bu, kan minimal ulang itu 20. Kalau misalnya ingin kuat hafalnya, urang makan kesabaran. Apa 3 kali geus tambahan deui. Akibatna teh babari apal tapi hese naon? Hese ingat. Jadi babari apa? Babari poho. Urang mah hese apal? Babari poho. Mending lumayan bisa poho ge ieu nu teu poho-poho acan. Nah, jadi itu lebih mungkin. Bahkan kan kata penelitian Al-Quran itu akan tertanam dalam pikiran manusia itu kalau sudah mengalami kuota standar minimalnya 300 kali ulangan. Bu, ibu terus ngulang Al-Fatihah 100 kali. Sapoe 17 minimalnya 17 ke 300 tuh beberapa bulan saja sudah terpenuhi. Maka ibu bari ngalamun Al-Fatihah tamat nepi ka waladolin. Dincak we surat nu lain aya asar lompat ka atin. Nah aya tadi ahumajah lompat ka abaina. Nah eta teh anu pararondok. Engke di ayat-ayat yang lain, di surat-surat yang lain banyak ayat-ayat yang serupa. Nyasar kan. Nah maka harus diulang. Nah, ketika disebutkan profesional yang dimaksud di sini, nah ini disebutkan dalam hadis riwayat Ad-Darimi, afatul ilmi an-nisyan. Kendala ilmu itu, hambatan ilmu itu ya lupa. Eta gogodana mah. Lamun alim poho kumaha? Kali-kalinya kendala geus apa ilmu teh, hambatana teh poho. Supaya teu poho ulang deui, apakeun deui, ingat-ingat deui. Mun poho deui nya ingat-ingat we deui. Mun geus biasa diingat-ingat mah moal poho. Lamun poho ge engke ingat deui, ingat deui. Nah, maka wa idha'atuhu dan termasuk perbuatan sia-sia an tuhaddisa bihi ghairu ahlihi, membicarakan ilmu dengan yang bukan ahlinya. Urang ngomongkeun ka tukang nonton TikTok, ngomongkeun tahfidz Al-Qur'an, nyambung moal. Nah gitu. Berarti harus mencari yang sepaham, mencari yang hafal Al-Qur'an juga. Maka ibu teh kan murang kali teh jadikeun santri tahfidz Al-Qur'an teh sabab hoyong apal Al-Qur'an. Sok ibu lamun hoyong tahfidz Al-Qur'an lebeutkeunna ka sanggar nyanyi. Bisa Quran tuh bisa nyanyi. Lu pada ahli.
Dan terakhir nih kata Ali bin Abi Thalib, alimu auladakum fa innahum muliku li zamanin ghairu zamanikum. Jadi pendidikan harus mempunyai orientasi masa depan. Terutama dengan perkembangan teknologi sekarang, bagaimana anak tersebut bukan dihalang-halangi dengan teknologi, tapi bagaimana anak dibekali supaya bisa menggunakan teknologi dengan sehat, dengan benar dan mengambil manfaat. Eta pokoknya dah mau bisa ditahan, kurang diulah-ulah kaninina. Ya, teu kaninina ka babaturanana. Teu ka babaturanana kemana bu? Tukang game online masih mari, tapi orang berikan itu orientasinya harus masa depan. Maka kita harus bisa mempertimbangkan kendala di masa depan untuk anak-anak kita sehingga bisa dipersiapkan pada hari ini. Dan Al-Quran adalah rahmah, adalah suatu kebaikan Allah Subhanahu wa taala yang berlaku secara universal. Mun enggeus dibekalan ku ieu mah iraha wae ge nepikeun ka kiamat manfaat Al-Qur'an mah. Tergantung urang sadayana aya teu keinginan. Sabab lamun geus aya mah maka ketika anak tersebut sudah ada bahan dasarnya, asasnya itu ke rek jadi insinyur, na Al-Qur'an naon ye? Ke rek jadi dokter, na Al-Qur'an naon ye? Ke rek jadi guru, ieu na Al-Qur'an naon? Itu ada terekam dan tidak akan hilang. Jadi pendidikan masa. Para ulama pun demikian. Sameme ngapalkeun hadis, sameme maca-maca sanad, dia itu dibekali dulu harus hafal Al-Qur'an. Imam Bukhari berapa tahunnya? 9 tahun. Imam lain ada yang usia 6 tahun. Nah, urang mah 60 tahun ge acan. Can juz 30. Ada 30 juz. Nah, itu maka harus dimulai mudah-mudahan dari anak-anak kita sekarang. Nah, rupanya demikian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan jadi pengantar bagi pendidikan kita secara normatif di dalam agama Islam. Untuk teknisnya banyak sekarang Bu, pakar-pakar parenting. Dan itu teknisnya banyak sekali dan baik sekali untuk bahasan kita dalam mendidik anak. Nah, atus ada baheula lama abi teu make parenting. Piringan alhamdulillah nya Bu, da zamanna beda. Ayeuna mah nu pake parenting ge Bu kirang-kirang nama berat komo lamun teu make da barudakna ayeuna mah palalinter siga kapungkur lebih gede taatna tibatan cerdas dan kritis. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Sebelum ditutup, mangga biri ada yang ditanyakan. Mangga. Kan tadi kata Ustaz orang tua atau suami istri harus amalannya sejalan supaya bisa surga bersama gitu. Kalau misalkan suami atau bapak berpendapat sok ibu lah numaos atau anak-anak numaos abdilnya nuhilarian nafkah dan karena sibuk mencari nafkah gitu. Karena kan kita seperti kajian atau memasukkan anak ke sana itu kan perlu biaya ya. Jadi sok ibu anu sareng barangkali cari ilmu yang sebanyak-banyaknya bapak bagian mencari nafkah gitu. Cuma eta kami ada suami yang berpendapat seperti itu. Walaupun misalkan sholat seperti itu mah misalkan tepat waktu dan hanya soal kajian seperti ini atau misalkan cari ilmu yang lain itu gimana gitu. Nah, Ibu, pertama kita mempunyai tugas dan kewajiban masing-masing. Mencari nafkah adalah kewajiban bagi kepala rumah tangga, suami atau bapak. Tapi itu juga tidak mengambil porsi yang besar dari waktu dan kehidupan kita. Aya we waktu rirena, aya waktu eureuna, aya waktu liburna, dan itulah istirahatnya itu digunakan liburnya itu dengan mencari ilmu dikesakannya. Tapi kalau misalnya sampai seperti itu karena terhalang, ibu bisa jadi wasilah untuk menyampaikan ilmu ke bapak karena bapak tidak bisa menghadiri secara langsung. Malah misalnya teh ieu mah geus menghadiri secara langsung tapi persepsinya sigana tadi ibu sebutkeun sok we ibu
nu nyiar ilmu namakeun we bapa nu neangan artosna si bapa kenging pahala tina menafkahi memberikan fasilitas untuk mencari ilmu tapi teu meunang pahala tadi boga ilmu perubahan sikap terhadap amalan itu tidak akan didapatkan. Nah eta nu ngabedakeun teh Bu rek sami kumaha amalanana kalau misalnya ilmunya saja tidak ada. Jadi tetap harus ada. Berarti tidak sejalan. Nah, bukan tidak sejalan mungkinnya. Jadi belum sejalan. Karena persepsinya cukup dengan cari nafkah saja. Betul ada pahala yang sama dan besar dari nafkah, tapi juga tidak menutup kemungkinan ada pahala yang besar, lebih besar bahkan dari mencari ilmu, apalagi cari agama. Jadi tetap budak agama mah kewajibannya fardu ain. Bisa diwakilan ya. Jadi bapak ge kedah cari ilmu. Nah orang pilih tadinya terbatas dengan mencari nafkah dan sebagainya, kan orang bisa dengan cara yang lain, aya lirena aya waktosna atau misalnya teu aya recordingna aya live streamingna jeung sajabana. Tapi dah hese sebenarnya aya lain anu biasa ngaji dibere live streaming da tara weh tara mah gitu. Justru ya malah nusok menonton live streaming nusok ngaji nganti kaburu gitu. Nah jadi tetap harus harus diajak supaya persepsinya sama ya. Kalau hanya sebatas itu hari uang justru hari ya, karena papa pemimpin bapak nu kudu boga ilmu mah gitu. Tapi kebalik kalau misalnya ibu bapak nu neangan ilmu nya misalnya teh ngapakan yang ilmu ibu mah nu fokus di rumah. Nah itu bisa jadi amal suami itu amal istri. Jadi si bapak menang mere pahala ka istri karena dia mencari ilmu, mencari nafkah walaupun istrinya tidak ikut berangkat, tapi kewajiban mendidik kepada istrinya bisa dilakukan. Eta posisinya berbeda. Kalau rumah tangga mah wajib kudu boga bekal gitu. Kadang sok dengan alasan sibuk gitu. Nah, sebenarnya mah biasanya berarti eta mah alasanna sebenarnya teh kedul. Anu kedul mah kumaha? Paksakeun. Misalkan sibuk kan memang sibuk gitu. Nah, aya dalam jadi istilahnya lebih mengutamakan. Oh nya. Lebih mengutamakan aya dalam tapi aya kajian misalkan dalam rek Nah, berarti memang orang masih keneh tidak merasakan kebaikan dari ilmu. Pengen didampingi. Ya, leres ibu. Kan jalannya da matak cek Ali bin Abi Thalib gini nya. Al ilmu yahrusuka wa anta tahrusuma. Ilmu mengajaga orang, tapi harta mah kudu dijaga ku urang. Ta bapak teh sibuk teh mengurus harta. Tapi bapak lamun neangan ilmu mah ilmu nu bakal ngajaga urang. Dan itu bukannya dibuktikan orang yang berbisnis, berusaha, bekerja dengan ilmu, dia beda pendapatannya dengan orang yang fokus terhadap hartanya. Ada sebelumnya teh berbalik malah kondisinya karena kajian gitu. Tapi mencari nafkah hanya eta ge lepas mohon komo tos gaduh kewajiban mah. Jadi memang ya ilmu nama teu salah gitu. Ngan jadi karasa teu bener ku sabab kewajiban nafkahna teu dicumponan gitu. Ibu ya bener. Kalau tidak ada mah oh ya mangga penasaran. Pandemi kieu makanya dengan upami lebat ka gedung teh dites gitunya kan sok juara gede tapi kayaknya lah ya aturanana bisa anak tuh sakitu bae sampai ka nangis alim gitu hoyong bae ngaos ieu teh namanya si mama teh atos berusaha lah
cari akal gitu supaya si anak teh nurut ulah ngaos nya si mama teh tetep nangis saya we angkat tapi kan peraturan nggak boleh tapi sakit niat si orang tua mah kan sayangnya si anaknya lagi nggak sehat lah akhirnya udah berbagai cara supaya si anak diem gak nangis bingung akhirnya bohong si mama teh nah ini kata Pak Ustadznya libur atau Bu Ustadznya ngaosnya kumaha Pak Ustadz eta dosa teh saya kan bingungnya karena bingung gitu nangis wae Mohon. ngaos Jadi Bu, bohong mah lamun walaupun untuk kebaikan juga tidak boleh. Oke, lamun budak apaleun ngabohong itu ibu anu dibalikeun kurang ngabohong teh. Kumaha teu carana? Candak we. Oke, callingan Pak Ustadzna. Maaf ya kalau sakit-sakit mah jangan dulu karena kalau sakit misalnya teh nanti takut mudah rawan tertular penyakit atau teman-teman kasihan bisa ada yang ketularan. Menurut gerak Kak Ustadz nama, kan Ustadz nu boga tempatna gitu. Itu datang di bohongan Ustadzna. Ustadz yang urang kali nuju nanti nuju teh damang kan peraturan teh teu damang mah langkung saentong. Punten abi mah bade dicanak we ku Ustadz pangnyarioskeun yan ieu teh teu kenge canak heula tah asas kabuktian kitu mah kan urang kali teh oh nya uwi manungtut deui beres ngomong beres. Jadi jangan dibiasakan walaupun untuk kebaikan dengan kebohongan ya urang kali mah sebab rawan ini itu rupi namanya insyaallah ke urang lajengkeun dina pertemuan salanjutna punten nu kasun kula nu kateudak qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.